Kan dihampura ya. Teng teng aduh, ing kalah neuleuh nya. Ning teu parat. Teng terereng teng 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 teng. Biasa atuh make. Tembalan. Gaib para hadirin. Baik. Saya sebagai tadi ieu mah bagian melodi. Oh, manehna melodian? Heeh. Teng terereng teng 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 teng. Aku mau bicara soal musik. Montong baleuy teuing. Maneh. Nembalan maneh surat san madang sia teh. Engke cuang dahar di ujung urang. Di mana? Di rumah makan RM. Eta teh rumah makan. Ari RM teh singkatan dari rumah makan. Aing basa Tisda Jakarta naik kana mobil nu etaeun Adiman, Budiman. Oh, kapan eureun di rumah makan RM? Rumah makan, rumah makan eta teh RM teh. RM teh rumah makan. Lain? RM teh rumah makan. Kapan? Rumah makan RM. Betul urang basa di anu di Malangbong. Aku mau bicara soal musik. Acan aing melodina gen. Teng tereng teng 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 teng. Aku mau bicara soal musik. Teng tereng teng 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 teng. Tentu saja untuk penggemar musik. Teng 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 teng. Cangkuri leueut dine banget hideung. Punya ya cangkuri leungeun trep dina beungeut hideung sia teh. Aya ge cangkuri. Cangkuri leungeun trep lagi dina rang-rang awi nada beungeut hideung. Hideung. Ladies and gentlemen and modal ladies pakai beli premen. Sing you what you pakumakumo. Sing payu kawat payu pakumakomo. Entok di kol di Bandin Trisen. Ya entok di kolong di Banyur Tirisen. Not me, not me. Si not werek mi puas. Eta artina gitu. Aing asal ngomong be. Alah. Eta mah tadi sia teh kore. Aing keur nembalan basa ari geus. Urang lagu Sunda we. Sunda we. Lagu Sunda. Kumaha? Baheula aya Nining Maida jeung Kang Barman S. Nyiptakeun lagu anu nganggo judul lagu anjeun. Heeh. Kan ari itu mah ku anjeun, ayeuna mah maneh ulah ku anjeun. Lamun cek Toto teu teu aya deui nu mika cinta iwal. Ulah ku anjeun. Ku kuring. Kuring. Sakitu da laras mah. Teu aya deui nu pangbageurna iwal kuring. Tadi gongan adang. Cek aing ge loba loba ngahulang si adang. Pep carekan. Aya deui nu pangbageurna iwal kuring. Aya deui nu pangsolehna iwal kuring. Sok nyaring di peuting nu sok daek sis kamling iwal kuring. Loba hayam, loba domba, loba munding, loba sapi reuneuh kukuring. Ari geus teu aktif ce Dede. Paingan anak hayam hararideung kitu mah. Keur nyanyi jeung si Toto duaan. Lain tong Mena hideung deui. Halinjung ka ditu lah. Lah kunaon nunjuk mah ku nu salse. Keur nyanyi nah nguruskeun muning. Teh. Muning reuneuh. Si kode karanya koronyona. Dengekeun kumaneh. Nah, denge urang mah keur nyanyi gitu si Toto. Nya To. Heeh. Kan maneh teu fokus. Si eta riweuh. Mana teu fokus. Sing fokus geura dengekeun sing fokus tah. Urang nyanyi bari ngiga enak kubuh. Bener enak. Ngerakeun. Urang siapa nanya jadi riweuh? Isab atuh. Nah, isab. Urang mah kajen teh ngalengok daripada ka munding mah. Oh, cenah boga embeb cenah di Tidak bumi. gawe naon ka munding. Kumaha di kode sia teh? Ih. Mending keneh lengoh urang mah. Sok karep. Karep karep. Sok kali itu melongna kali itu melongna tong ka aing. Aya deui nu pangbageurna. Iwal kuring. Teu aya deui nu pangsolehna. Iwal kuring. Nu sok nyaring di peuting, nu sok daek sis kami. Iwal kuring. Loba hayam, loba domba, loba sapi, loba munding, reuneuh. Anjir, kadenge ayeuna. Maneh mah rek gawe wirang batur. Untung kadenge kurang. Tadi ge kitu. Ah gitu tadi kitu deh. Kitu. Palingan si eta ujug-ujug teu aktif dik si Dede cenah. Ah kitu sih. Tadi kitu deh. Kitu. Ah bener. Maneh mah rek gawe wirang batur tata. Sok ditu teh malah. Teu aya deui. Kapan maneh Urek mayarna ge urang sia teh. Loba ayam. Si Toto ge kacaletot pasti. Loba domba, loba embe, loba munding. Mangsa bodo teh rek loba nanaon oge kode sia teh lah. Maneh Loba mah kutu, loba tumila. Teu beunang di eta. Teu aya deui. Aduh, teuing. Mun diketrok Dicerna dulu mun urang ngomong. Aing isuk sia di air keras ku aing. Rek dilaminating ku aing. Aya aya. Aya domba. Maneh deui ngayayai sia teh. Aing kelar. Teu aya deui. Geus eueuh deui malah. Ulah teuing dituluykeun. Aduh aing ini katorekan si anak di pipir ceuli urang tah. Lain maneh kawas dikeur ngadu bagong maneh ngabegong Aing. teh. Teh. Teu aya deui. Heeh. Dijongjon. Nyanyi aing mah keur nyanyi sia teh nah geus geus kumaha atuh. Moal di moal nembalan atuh si Toto. Heeh. Loba ayam eta. Loba domba. Mending pencitan bae. Geuleuh-geuleuh teuing sia teh. Teu aya deui nu pangkasepna. Teu aya deui nu panggatengna. Nu sok nyaring di peuting, nu sok taek sis kamling. Iwal kuring. Loba ayam, loba domba, loba sapi, loba muning, reuneuh ku maneh. Ku kuring. Lain ku maneh. Usaha. Ku kuring. Oh, oh. Loba ayam, loba domba, loba sapi, loba muning, reuneuh ku maneh. Ku kuring. Mantap. Lah urang mah licik maneh-maneh. Licik kumaha? Urang eta diteureunuh ku maneh. Usaha. Ku kuring. Urang mah moalan lah rireuneuh ku maneh mah. Nah, make moal. Urang mah tadi ge teureuneuh ku maneh. Ayamna ku saha? Ku kuring. Heuh, kop. Kapan cek urang ge loba hayam, loba domba, loba sapi, loba muning, reuneuh ku maneh. Ku kuring. Kop. Maneh mah licik lah. Licik kumaha? Ngarunuh ku maneh bae. Hayangna ku kuring. Urang kumaha lain kop. Rido urang mah. Ari maneh nyebut maneh ka sadih? Ka maneh? Ari kuring. Maneh. Muning reuneuhna ku urang unggul. Heeh. Atuh cuang ku sarerea euy. Lujut kan. Ah, yuk Kang Yana urang sakeun laguna. Aduh kasamu sudah kalapa teu karaos waktos parantos 2:30 kirang 5. Dan percaya urang mah. Percaya jam si Toto mah paeh ti kamari ge. Sakakeun lagu bade lagu calung pop Sundana mangga wilujeng.